A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Setelah nyata Allah ngajelaskeun betapa orang-orang kafir eta hese diajak beriman, padahal setelah bukti secara nanaon geus dijelaskeun secara ilmiah, secara historis gitu kan. Logis sudah diutarakan tapi tetap teu beriman bae. Sehingga diingetkeun ku Allah, kaifa takfurun. Kunaon kok masih keneh teu iman bae, aneh jak gitu. Sakitu geus jelasna. Aya kok jelema kos kitu gitu tah. Yang padahal sudah masuk akal. Loba Korea jelema nu kos kitu. Geus nyaho salah gitu, geus nyaho moal bisa. Tapi tetep bae. Geus nyaho jalan nu bener tapi tetep bae. Geus nyaho yang salamet tapi umpamana jalan yang diikuti bukan jalan yang menyelamatkan. Ungkapan-ungkapan takjub, keanehan heran gitu. Li ta'jub min kufri ma'aqyamil burhan awit tauli ma'aqyabil burhan, aneh atas kekufuran mereka gitu. Padahal dalil-dalil geus ngabuadeg gitu, tapi teu bisa. Teu bisa lamun misalkeun teu dibere perangkat mah untuk mengerti hal tersebut ya wajar, tapi geus dibere perangkat. Akal, panca indera, hati dan lain-lain itu perangkat-perangkatna. Jadi sama dengan akal teu dipake. Panca indera teu dipake sesuai dengan kehendak yang memberikannya. Berarti sarua jeung teu syukuran dibere akal, teu syukuran dibere panca indera. Karena tidak dimanfaatkan sesuai dengan yang dikehendaki oleh yang memberi. Tajuk wari diingatkeun deui cek Allah, wazkur ya Muhammad. Sebutkeun Muhammad cek Allah, iz qala rabbuka. Jadi mere inget supaya ka orang-orang kafir eta tentang proses penciptaan nenek moyangna baheula. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ketika Allah rabbuka Allah ngomong ke malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ya Allah memberikan berita ke para malaikat bahwa saya akan menjadikan khalifah di bumi. Yakhlufuni fi tanfidhi ahkami fiha wa huwa Adam. Anu bakal ngaganti jadi wakil lah cek kitu. Untuk meluluskan hukum-hukum Allah di muka bumi nyaeta Adam. Jadi Adam tuh memang manusia itu dipersiapkan untuk jadi khalifah. Khalifah itu asalnya pengganti artinya. Maka sebagian ulama mengatakan khalifah ini bukan cuma Adam, tapi generasi ke generasi ke generasi terus. Karena khalifah itu pengganti. Jadi bukan cuma Adam, tapi Adam dan anak cucunya gitu. Nu sengaja dijieun ku Allah memang untuk diturunkan ke bumi itu. Jadi ketika Adam di surga aja diturunkan, ya tidak aneh ya memang geus diteudeun di bumi ieu. Jadi bukan salah-salah amat Nabi Adam. Jadi kita punya dosa turunan ya teu boga. Adam itu ya itu memang aja memang caranya seperti itu Allah mau padahal memang Adam itu diciptakan sejatinya untuk di bumi, jadi khalifah Allah di bumi. Lain geus cicing di surga ieu lain. Ngan dibere asalna di surga supaya ingat engke
Ka anak incuna teh ya, bahwa sia kudu inget baheula ge kolot sia aya di surga, jeung bakal kembali kepada tempat asalna gitu. Maka kembali ka dinya. Jadi lamun jelema henteu asup ka surga teh aneh, berarti henteu balik ka imahna. Karena nenek moyangnya dulu Allah diapkan di surga. Adam ku Allah dijadikeun tina taneuh ya, berbagai macam taneuh saripatina, jieun ku Allah makhluk ngaranna Adam. Adam teh tina adimun, maknanya adalah, permukaan tanah. Permukaan tanah ngaranna, adimun. Permukaan tanah itu hina, nu ditincek eta. Jero taneuh mah tilok ditincek ku urang, permukaan yang ditincek. Di ciduhan, di isingan, permukaan. Maka mun ingat ka dinya, manusia teh begitu. Teu bisa gumede, teu bisa sombong, asalnya tina tanah kok. Taneuh ge lain taneuh jero, taneuh luhur. Permukaan yang suka diinjak, diapakan, eta taneuh eta, adim. Tapi sahebat sanajan kos kitu ge kitu nya. Ku Allah diberikan kesempatan manusia untuk naik dengan cara naon? Salat. Naik ka luhur, mi'raj. Sakitu jelema hinana kitu nya. Ku Allah diberekeun fasilitas tah sanajan sia bisa ke kasarna mah dijieun tina taneuh barang hina. Naon bedana urang jeung genteng jeung gentong. Tapi dibere fasilitas ku Allah kalau mau naik, mau bertemu mulia tah carana kitu. Padahal diciptakan dari sesuatu yang hina. Maka cek Sayyidina Ali heran aing mah jelema ngabersih-bersihkeun najis cenah. Padahal na awak najis malulu, getih di jero, najis eta. Sapopoe ku sia dibawa teh najis teh. Tai dibawa di jero beuteung. Jadi hakikat urang mah moal najis deuk jadi deuk belaga suci, bagaimana yang dibawa najis kok. Geus nginget-nginget jelema tah Sayyidina Ali ngomong kitu. Heran cenah ka jelema, endek wudu najis disucikeun padahal na jero beuteungna, na awakna najis malulu. Geus nginget-nginget jelema bahwa ulah sok suci. Karena iya yang dibawa oleh kita najis semua. Mun eueuh najisan mah moal hirup. Oh getihan we hirup. Jadi barang najis itu bermanfaat juga kan untuk eta jijieun Allah teh kitu. Kadaharanna najis. Geus jadi cabe ku urang di dahar. Kan eta aya saripati tai kebo di dinya teh. Jadi jadi pupukan ku eta. Heeh. Hanya berubah bentuk, saripatina pasti aya, nya. Lalu malaikat mengatakan, qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Cek malaikat, ada yang bilang ini malaikat-malaikat bukan malaikat yang kepala-kepalanya bukan, macam Jibril, Mikail lain eta. Tapi malaikat-malaikat cecere lah mun gitulah kasarna mah nya. Dan ini bukan protes. Bukan protes karena kedengkian terhadap Adam, bukan protes karena tidak, setuju dengan apa yang Allah kehendaki lain. Sebab malaikat itu tidak punya kesempatan untuk itu tuh, ya. Malaikat mah henteu demo, demo ka Allah naonan cenah nyieun kos kitu henteu. Ieu mah istighbar, isti'lam, pengen tahu, apa sih, apa hikmah di balik itu. Dan dia ngajarkeun cek ulama, ngajarkeun betapa pentingna musyawarah. Cari tahu itu penting kepada sesuatu yang memang perlu tahu, hikmah. Mencari hikmah itu penting. Dari segala sesuatu diajarkeun ku malaikat kitu teh ataj'alu fiha. Maksudnya isti'lamnya. Lain malaikat protes, kita setuju lain.
bukan itu, tapi ingin tahu apa sih hikmah di balik itu.